Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jarasena ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud, elmu andalanana. Curug lengan katuhuna digerakkeun tina curugna kaluar geteran kekuatan anu nimbulkeun salating sariut angin samberan panarajang pedang tanpa wujud ngarah kana anggota badan lawan. Sedengkeun si Rawing anu ngagunakeun elmu pancaring bumi harita henteu nyingkahan datangna panarajang lawan, tapi regang garing dina cekelan lengan katuhuna dipake nakis angin samberan panarajang pedang tanpa wujud. Heuk siutrang! Waktu regang garing dina cekelan lengan katuhuna si Rawing dipake nakis angin samberan pedang tanpa wujud, harita nimulkeun sora anu ngapulentrang teu beda ti bantrokna dua pakarang we. Aceng jeprut anu ngabandungan kana lumangsungna eta kajadian. Puguh we ngerasa kaget anu lain dikieuna. Sabab tarung anu lumangsung kawilang teu lumrah jeung anu sejen. Jarasena anu ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud bari tanpa ingkah ti tempatna. Kitu deui si Rawing anu nakis angin samberan panarajang pedang tanpa wujud ngagunakeun regang garing. Beut nimbulkeun sora anu ngapulentrang. Laingan saukur aceng jeprut wungkul anu kageteun teh. Dala sok sanajan Jarasena ge sarua kagetna. Sabab regang garing dina cekelan leungeun katuhu si Rawing anu dipake nakis angin samberan tanpa pedang tanpa wujud. Pamuhalan bisa dilakukan ku jago anu henteu mibanda kakuatan tanaga lapisan anu hebat. Jarasena si pedang tanpa wujud kerung kaget pacampur jeung rasa penasaran. Sabab panarajangna bisa dibendung ku si Rawing baringan saukur ngagunakeun regang garing. Haram jana. Kakuatan tanaga lapisan si Rawing bener-bener hebat, kurang ajar teh. Saukur ngagunakeun regang garing mampu ngabendung kakuatan angin samberan panarajang tanpa wujud. Tindakan anu dilakukeun ku si Rawing pamuhalan bisa dilakukeun ku jago anu teu mibanda kakuatan tenaga lapisan anu hebat. Aing kudu bari maju narajang mun kaya kieu yeuh. Ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud teh dina jarak anu deukeut mah tangtu si Rawing moal mampu nakis atawa ngabendung angin samberan pedang tanpa wujud. Ya bener ah. Kudu bari maju narajang mun kaya kieu mah carana. Jarasena nangtukeun sikapna pikeun ngarobah cara tarungna. Ningali kaayaan si Rawing anu tetep tenang. Tumerapna ka Jarasena beuki tambah bedah amarahna. Si Rawing neuteup ka Jarasena si pedang tanpa wujud bae teu nyarita. Rawing, si Laing montong wakaboga anggapan bakal mampu ngimbangan kakuatan jeung kahebatan jurus pedang tanpa wujud deuleuh. Ieu tarung tacana kasan si Rawing. Si Jarasena boga kayakinan andika dina waktu anu moalila deui bisa dipastikeun si Laing bakal rubuh dina kayaan geus eueuh nyawaan. Eta anu bakal karenapan ku si Laing Rawing. Upaya nari kekeh Jarasena boga ijiran saperti kieu mah nya teu nanaon lur. Kari kumaha di dinya we? Ngancang tu we eta caritaan teh cancang tu bisa jadi kanyat. Nya teh kanyataan. Apalan ka Bandungan ku di dinya oge sen. Pada lajang teh tacan anu bisa kena kana sasaran. Kabuktian apanan? Kuring ayeuna masih keneh napak dina lemah sen. Yah. Urang teruskeun sia tarung Rawing. Aing geus moal mere di ampun ka mangkul kawas si Laing sia.
rasakeun modar sarawing. Hiya! Jurela cilung kalayang. Jirim Jarasena ngajurela terus ngalayang. Dina kaayaan ngalayang henteu napak kana lemah. Harita Jarasena ngagerakeun dicuruk katuhuna. Ngalakukeun panarajangna ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Tapi si Rawing sok sanajan panarajang lawan teh henteu katara secara nyata pedangna. Tapi kaseukeutan pangdenge jeung batina dumasar kana ilmu panca tunggal anu kacangking ku dirina. Ngajadikeun si Rawing boga kemampuan bisa nakis ngabendung setiap angin samerang samerantan pedang tanpa wujud. Sok sanajan dina jarak anu deukeut, dina kaayaan Jarasena narajangna dina kaayaan bari ngalayang henteu napa kana lemah. Satiap perubahan gerak panarajang anu jadi lawan, anu musir dina suruh katuhuna Jarasena, harita bisa kapraca ku si Rawing. Siut hiuk trang! Hiuk siut trang! Tilu kali angin semeran pedang tanpa wujud anu ngarah kana anggota badan si Rawing. Bisa dibendung ku takisan kuregang garing anu aya dina sekelan dengan katuhuna si Rawing. Jarasena jadi beuki tambah panasaran. Sanggeusna dua sukuna napak kana lemah. Harita terus ngacolak deui nyusul tepus ku panarajang susulan. Haram cadah Sarawing. Modar Sarawing. Hiat! Jorela cidung kalayang. Saperti tadi deui bae dina kaayaan badan ngalayang teu napak kana lemah. Harita Jarasena narajang deui ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Jarakna beuki deukeut kana tangtungan badan anu jadi lawan. Siut hiuk sakrang. Tilu kali angin samberan panarajang pedang tanpa wujud anu silih susul tetep bisa ditakis di penung kuregang garing anu digunakeun ku si Rawing. Harita sapasang suku Jarasena napak deui kana lemah. Jarasena si pedang tanpa wujud ngahegak ngatur napasna. Tahapan ajen pangarti si Rawing tetela di luar dugaan. Jarasena anu satadina boga angkehan sarta ngarasa yakin bakal mampu ngungkulan ajen pangartina si Rawing, harita jeung terus kaeunteupan ku perasaan sabil. Sabab satiap panarajangna bisa dibendung ku anu jadi lawan. Merhatikeun kalebah si Rawing anu bangun teu katingali cape. Harita Jarasena ngupat dina jero hatena. Aing bener-bener dengar cadas. Kurang ajar si Rawing. Tahapan ilmu silat si Rawing tetela. Geus tepi kana ilmu silat tingkat tinggi si kurang ajar teh. Setiap angin samuran panarajang pedang tanpa wujud anu ngarah kana bagian anggota badanna tetep bisa ditakis. Dibendung kumaneh nak kurang ajar teh. Aing jadi buka perasaan sambil oge ye. Buah-buah mual bisa ngungkulan ajen pangartina si Rawing mun kaya kima ye. Tapi aing masih kerecah ngakunakin jurus pedang tanpa wujud. Jurus pedang tanpa wujud tahap akhir atau jurus panutup. Pikeun merenan anu jadi lawan. Si geuna geus taya dicara kajabati kudu ngakunakeun jurus panutup mun aya keumah ieu. Rasakeun Sarawing kurang ajar. Opandan sakuluna mah dicukupkeun nepikeun ka dieu lawe ijin jajaten teh atuh sen. Nya japanan keur naon diteruskeun oge. Ari matak nyilakakeun kana diri mah. Bisi hayang teh dianggap Jarasena anu meunang mah. Kenwai kurang we anu ngaku eleh atu. Itu tah cekuring masen. Iya, yeah, teu bisa kitu Sarawing. Tarung jago sacaki kudu nepikeun ka angeus sarta aya dina kapastian. Pikeun kapastianana nyata si Jarasena atawa si Laing anu bakal rubuh dina kaayaan geus eubeuh nyawaan. Kunaon si Laing sigalu sieun? Eh, sieun modal Rawing. Ah. Untuk sina sieun ku paeh, sen. Ari keur kuring mah hirup nuhun, paeh rampes we da lahir ka dunya lain meunang ka hayang.
Ajapati itu bisa diembung non, dipika embung. Ngan mun hayang pada-pada salamat mah, apalan melingkene izin jajatena dipungkas we ku sasalaman atuh sen. Apalan bakal aman mun kitu mah. Awah, awah tilituna ke si Jalasena mah. Awah tilituna mungkas rumah kula tarung, kudu terus sasalaman rawing. Bikin si Jalasena lebih hade ngalu jiwa. Urang pastikeun si lain atawa aing anu bakal ngacampana jadi bugang di jepat tempatan. Urang ageuskeun ieu tarung rawing. Hareuh, ampun teguhan teh ieu mah nya. Nya ari keukeuh wae kitu mah. Karep jeung kahayang di dinya tina naon sih. Opandan ari kuring mah memang henteu boga teh kan hayang binasa ka sasama. Opandan boh kuring atawa Jalasena ge bakal sarua. Sanajan teu ajal ayeuna ge ari geus dina waktuna mah anger we bakal ngalaman raga ditinggalkeun nyawa. Itu apa dan sen? Yeah, geus teu kudu ngabacot deui si rawing. Aing si Jalasena melingkeneh milih modal jeung tibatan teu mampu ngabinasakeun si lain. Sajaga diri si rawing, urang angkeuskeun ieu tarung. Jalasena si pedang tanpa wujud. Harita sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus panutup pedang tanpa wujud. Si Rawing, Surti anu jadi lawan teh bakal ngagunakeun kekuatan pamungkasna. Sedengkeun Jalasena harita ngangkat curug katuhuna ngacung rada luhur sarta aya digigireun sirahna. Panon mencrong ka si Rawing, ngusirkeun kekuatan tenaga lapisan sapinuhna. Sukuna anu bulah kenca dijengkekeun tanda wangunan pasangan jurus panutup pedang tanpa wujud anu bakal digunakeun ku Jalasena dina waktu harita. Ter curug katuhu Jalasena ngageleter. Si Rawing puguh geus ngarti jurus panutup pedang tanpa wujud henteu bisa dianggap enteng. Pikeun ngimbanganana harita si Rawing ngagunakeun kakuatan pamungkasna nyaeta pancer manunggaling alam. Mancuh kukuh dina tangtunganana sapasang dampal leungeunna ngawangun sikap nyembah di hareupeun dadana dina kaayaan bari peureum. Sakujur tangtung badan si Rawing jadi lapis ku cahaya bodas. Anu saterusna eta cahaya teh jadi nganelan. Akhirna jadi katingali kalawan jelas. Jirim tangtungan si Rawing lir upama anu dibungkus ku cahaya bodas. Jalasena si pedang tanpa wujud ningali parobahan kaayaan anu jadi lawan jadi rada ngageter oge hatena. Bet asa kakara harita ningali kaayaan anu saperti kitu. Sakujur badan lawan jadi siga anu hibar ngaluarkeun cahaya. Jalasena karung bari ngupat dina jero hatena. Si Rawing geus sarua siga nama. Ngagunakeun kakuatan ilmu pamungkasna. Sakujur badan si Rawing jadi lapis dibungkus ku sayap bodas anu semu hibar kaluar tina sakujur badana. Nah bakal mampu kitu. Jurus panutup pedang tanpa wujud ngungkulan kakuatan ilmu pamungkasna si Rawing. Tapi aing memang geus eueuh dicara. Pikeun mungkas sumakuna ieu tarung. Iwati kudu ngagunakeun jurus panutup pedang tanpa wujud. Beta sapira aku aing teu mampu ngukulan si Rawing. Kalah ku mah oge aing anu kudu unggul mah. Saperti halna Jalasena, harita aceng jeprut anu ngabandungan kana lumangsungna kana kaayaan anu mangsung jadi kageten oge hatena atau keketegan sabab si Rawing jeung Jalasena duanana bakal ngagunakeun kakuatan pamungkasna masing-masing. Demi Allah tuh serang bener-bener tegang ieu mah duh. Si Jalasena jeung Kang Rawing masing-masing pada ngagunakeun kakuatan pamungkasna bener tuh. Tuh serang mun Kang Rawing nu kasoran mah aing ge pasti bakal silaka luh. Demi Allah teu rido aing ulah mun nepikeun Kang Rawing nu eleh jajaten mah. Si Jalasena nu unggul mah aing bisa silaka anjir. Terus mau dibayar diampun ku si Jalasena. Bener tuh. Terus serang kudu menang lah. Kudu unggul Kang Rawing. Ngilu Kang Rawing lah.
Aceng Jeprut ada di pihakmu, Kang Rawing. Bener tuh. Aceng Jeprut jadi ngabayangkeun mun si Rawing anu kasoran eleh jajaten. Bisa dipastikan si Rawing kitu deui manehna bakal ngaranapan nasib anu sarua ditandasa dibinasakeun ku Jarasena si pedang tanpa wujud. Jalma saperti Jarasena pasina oge bakal kejem jeung telenges dina ngalakukeun tindakan anak. Jarasena si pedang tanpa wujud anu geus sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus panutup pedang tanpa wujud. Curuk leungeun katuhu Jarasena digerakkeun muter lir upama kitiran. Geteran kakuatan tina curukna Jarasena harita jadi ngaluarkeun sora anu sabunga hiung. Trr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 r
pisan curug katuhuna, harita Jarasena mencrong kasirawing bari nyarita. Yah, kurang pungkas ye tarung Rawing. Si Jarasena atawa Ilaing anu bakal kasoran oleh jajaten. Bakal dipastikeun dina waktu ayeuna Rawing. Si Jarasena ngarti si Ilaing ge sarua bakal ngagunakeun kekuatan pamungkas. Moalila deui Sarawing. Pungkasan tina ieu tarung bakal mungkas kahirupan si Ilaing. Awas Rawing, jurus panutup pedang tanpa wujud. Hiya! Curelat cilung. Jarasena jirimna ngacurewat bari ngagerohan daruan. Badanna ngalayang dina kayaan badan ngalayang. Harita Jarasena ngagerakeun curugna anu ngaluarkeun sorana hiung anu beuki tambah tarik sorana. Geteran sorana mampu notoskeun kekendangan ceuri jalma anu ngadengena. Teu matak aneh mun aceng jeprut mengpekan dua celina kudampaleungeuna. Siut hiung wung-wung. Sawuk wush. Angin samuran panarajang pedang tanpa wujud nu ngaluarkeun suara ngahiung teh harita ngapelesat ngarah kana dadana si Rawing. Sedengkeun cahaya bodas anu ngalapis ngabungkus sakujur tangtungan badan si Rawing. Harita jadi gumulung jadi hiji. Anu saterusna musir jadi gulungan cahaya bodas anu ngapuleun sapasang leungeun si Rawing. Anu keur dina sikap nyembah. Dina kayaan masih keneh peureum. Harita si Rawing ngagerakeun sapasang leungeuna. Gulungan cahaya bodas harita ngapelesat mapag angin semeran panarajang jurus panutup pedang tanpa wujud. Angin semeran anu nimbulkeun sorana ngahiung teh harita bantrok jeung gulungan cahaya bodas. Kadenge sora anu ngabledag semungeunkeun eta patempatan. Kajadian saterusna kakuatan angin sameran jurus panutup pedang tanpa wujud harita mental kadorong ku kakuatan cahaya bodas. Anu saterusna kakuatan angin sameran pedang tanpa wujud jadi malikan ngahantem kana badana Jarasena. Anu dina kayaan keur ngalayang teu napak kana lemah. Siut hung hung. Siut bersat, wustuar. Kakuatan angin samaran pedang tanpa wujud malikan ngahantem kana dadana Jarasena anu keur ngalayang. Siut husus, jalah sia. Jarasena si pedang tanpa wujud gagero panjang. Masih dina kayaan badan tenapa kana lemah. Harita Jarasena badana ngacengkang ka tukang. Jarasena geus teu bisa ngajaga deui kasaimbangan badana. Harita langsung ngagedebut, rubuh maling lemah. Cengkang, gedebut. Jarasena rubuh ngabebengkang. Cina bibirna harita ngaluarkeun getih anu haleut keneh. Sok sanajan dina kaayaan karandapan tatu dijero lantaran panarajang jurus panutup anu malikan ka dirina sorangan. Harita daya tahan Jarasena memang hebat. Padahal mun seug ningang kajago anu kitu-kitu wae mah bisa dipastikeun geus moal bisa ngiceup-ngiceup acan paribasana. Tapi Jarasena mah harita masih kene bisa ngoneal hudang. Diuk kacemprak bari merhatikeun ka lebah si Rawing bari sumengir nahan ka nyeri. Jarasena ngomong sorangan dina juru hatena. Edan. Kemampuan si Rawing benar-benar luar biasa, kurang ajar teh. Jurus panutup pedang tanpa wujud.
Tetelah kalakah malikan kali di aing sorangan. Itu meragu kekuatan saya bodas. Anu ngapungkus dengan si Rawing. Masih kena untung sakujur badan aing hentu paburi saat oge. Dihantem ku kekuatan jurus panutup anu malikan kali sorangan. Untung sakujur badan aing geus diisi ku kibirawa. Ngajadikeun boga kekuatan daya tahan anu mampu nahan kekuatan jurus panutup pedang tanpa wujud. Tapi sakujur badan aing nyari satulang sandi. Haram cadah teh. Tenyangka. Aing bakal rubuh kasuran jajatan ku si Rawing kurang ajar teh. Si Rawing benar-benar luar biasa. Aing geus moal mampu nuluskeun ditarung ieu mah yeuh. Jarasena si pedang tanpa wujud harita sadar karena kayaan anu keur karanapan ku dirina. Manehna pamuhalan bisa nuluskeun lumaku na eta tarung. Ningali kayaan Jarasena si pedang tanpa wujud anu rubuh kasoran ereh jajaten, harita aceng jeprut ngagajeng runcak terus nyampurkeun ka labah Jarasena anu masih keneh can bisa cekat nangtung. Terus terang ke Aceng mah ngarasa suka jeung sugemakan hatena oge bener teh anjir. Demi Allah aingnya geus dijawab euna mah kuku kanyataan bener. Bukti kalawan nyata euna mah anjir. Jadi didinya anu pepe dengkring pepeuleukeuk teh teu mampu geuning ngarubuhkeun gulu-gulu aing anjir. Terus terang didinya jadi nyulang wiwirang di kolong catangnya. Demi Allah nyari hati pasti nak oke lah. Aing bisa ngerasakan anjir. Bener itu. Bener itu Jarasena. Nyari hatinya. Si pedang tanpa wujud. Anu semengir nahan kanyir itunya. Jarasena si pedang tanpa wujud. Dina hatena je nafsu. Ngadengar caritaan ti aceng jeprut. Anu ngerasa suka hatena. Ningali manena rubuh kasoran ereh jajaten. Tapi Jarasena kapaksa kudu narima kana kenyataan. Kayaan dirina geus moal mampu neruskeun ditarungna. Sakali ieu mah bisa jadi si Rawing anu unggul sia. Cing jeprut. Tapi ingetkeun masih kana aya waktu deuleuh sia. Masih kana aya kasempetan anu sejen deuleuh. Engke maneh kudu jadi saksi acang jeprut. Di mana si Jarasena tarung anu kadua kalina mah? Lain si Jarasena anu roboh. Tapi si Rawing anu bakal ajal binasa cenya perut. Terus terang masih kene tarik ngomong bari geus boge. Bener teu? Ngabulak mah babari anjir. Demi Allah, lamun teu boga kanyeri mah didinya moal sumengginahan kanyeri anjir. Pasti ge karasanya. Terus terang ke tarung kadua mah pasti oge bakal wiripuh. Bener teu anjir? Tong pura-pura kuat anjir. Sakit mah sakit we, rasakeun deh. Jarasena si pedang tanpa wujud cengkat nangtung. Aceng jeprut mundur ka tukang sababaraha lengkah. Balik terus ngabangun pasangan terus nyarita. Bisa kene nangtung dinya geningan Jarasena. Terus terang si Aceng mah moal sieuneun ku sasaha bener teh. Bisi maneh penasaran hayang nuliskeun tarung jeung si Aceng mah cenah naon anjir cenah naon aslina. Terus terang si Aceng mah wanian kene demi Allah lah. Siap lah rek tarung mah jeung Aceng jeprus sok rek di mana anjir. Wah, rajin balik teh. Dina kayaan aing keur kieu sia koplok. Si Jarasena geus hayang nuluskeun tarung sia. Cerelak, cilung, celgedeg. Si Rawing datang mancuh dina tangtunganana. Neuteup ka Jarasena anu geus nangtung terus cerita. Tanu matak ceuk kuring oge eueuh untungna. Eueuh untungna tarung teh Jarasena. Apandan mun urang teu ijin jajaten mah dinya oge mah ngaranapan ka nyeri he. Ari geus kieu mah apandan karasa ku dinya oge. Jadi kumaha pakarepan urang ayeuna sieun yeuh? Sakali ieu Ilaing memang aya di pihak anu unggul Rawing. Tapi ingatkan ku Ilaing Rawing. Dina poe-poe anu bakal datang urang teruskeun deui tarungna Rawing. Ayeuna si Jarasena butuh waktu keur mulihkeun heula atuh di jero.
engke dina tarung susulan mah ilain bakal rubuh ngebebengkang sarawing. Aduh, ampun. Apalan mun kitu mah dirinya teh jadi terus dendam meureunarnya teh nya. Padahal mah henteu naon teh, henteu kasebut hade kangaranan dendam teh lur. Apalan mun ngukut terasa dendam bakal terus jadi panyakit dina hati urang. Tapi ari dirinya boga sikap saperti kitu mah nya teu naon Kacang Sen. Ya mudah-mudahan we dina waktu nu bakal datang urang masih kene diparangkeun bisa panggih deui nya sanya. Bener teh Sen? Pasti bakal panggih deui Rawing. Tarung anu sabenerna mah aya ayeuna Rawing. Tarung anu bakal rame mah kadua kalina sia. Aduh, jeung rame sagarupa ka wastinyu. Rupa rupa pisan Jarasena duh. Si Jarasena bakal ngalut jiwa. Bikin si Jarasena tancang ngerasa suka hati. Mun Andika can bisa. Atau can binasa kulengen si Jarasena. Catet i ceritaan Rawing. Catet. Ya, dendam berkat. Nanti dendam berkarat mun gitu mah. Tapi nyatina naon Kacang Sen. Ari terus si dendam mah. Apalan ari kuring mah geus jelas. Dina lumang sungna tadi tarung taya niatan bikin binasa kasasama Sen. Jadi ayeuna rek kumaha ieu teh? Rek diteruskeun atawa kumaha ieu teh Sen? Ah cek dewek mending sasalaman we atuh Sen. Heuh. Si Jarasena ayeuna rek ini tinggalkeun ieu patempatan Rawing. Tapi ingatkeun satungtung si Jarasena masih kene boga renghapan. Tangtung ke bakal nuskeun di tarungna. Iya. Curilat. Cilung. Tolonyong. Sorontod. Jarasena si pedang tanpa wujud anu ngacurat init waktu napak kana lemah. Jadi terus nolonjong jong nyolontod meh-mehan rubuh nang kuban. Kitu tea mah dapuku Jarasena keur nyandangan tato di jero balukar bantro kakuatan jurus palutu pedang tanpa wujud jeng ilmu pamungkas pancer manunggaling alam. Ningali Jarasena si pedang tanpa wujud init harita aceng japlut terus carita kasih Rawing. Terserang aceng mah rada teu panuju Kang Rawing. Ya teu panuju kumaha kitu ceng? Demi Allah tah. Iya, ngeunah teuing keur si Jarasena Kang. Kalakali antepkeun init ari Akang, bener teh. Padahal geus jelas Kang eta jelema teh sombong jeung kejem teleungeus dina kanana ka urang teh Kang. Terserang kulu non kuluna jama seperti si Jarasena mah ulah dibayar diampun Kang. Gebrowes sakalian Kang lah. Demi Allah mungku aceng mah ah diparenan jama kawas kitu patupa Kang Rawi. Apa nan sanajan jadi binasa ku Akang oge. Engke geusina waktuna ku lupae mah nya pasti bakal paeh atuh Ceng. Apa nan ti mimiti prung tarung ge Akang mah teu boga tekad hayang nandasa kasasama. Nu dilakukeun ku Akang tayalian tinggal bela diri, Ceng. Apanan mun Akang tengah bela diri, sarua jeung teu nyaah kana diri, Ceng. Jadi Akang tadi tengah bela diri, gitu, Ceng. Alah, jadi kebandungan ku Akang dina kayaan geus rubuh leuwih jajateng. Bari nyandangan ka nyeri ge masih kene tetep sombong ta si Jarasena teh. Nya nyeta kitu teu serang kesel jeung gemes acing mah Kang. Ningali eta teh si Jarasena jelemana sombong. Heuh nyeta kitu pasipatan jelemana acing teh sarua. Demi Allah eta si Jarasena teh geus ripuh ge masih kene tarik omongna Kang. Maka jeung hayang tarung deui nu kadua kalian majalkeun teh rame jeung nu kadua kalian mah Kang. Terus serang ke Aceng mah saya kurang puas Kang ah. Beneran aslina Kang Aceng mah kurang kumate kurang uliwakan hati gitu Kang. Atuh Akang ge apadan jadi milu salah ari kudu nurutan ka wasi Jarasena mah kejem jeung teleungeus ka sasama Ceng. Kadar eta manehna lain sadar kala ka dendam ka Akang nya hak manehna. Keun we da kitu ka hayangna Ceng. Anu penting mah kaayaan ayeuna geus tenang. Akang rek kampih dewe ceng ah.
Maksud Kang Lawing teh nuliskeun numpi diri di Gua Sumelogok Palang Pinggang. Iya bener gitu, Ceng. Da Kang acan waktu nah kulu ini tinggalkeun ieu patempatan mah, Ceng. Jadi Akang kakarek bisa ini tinggalkeun ieu patempatan teh, Ceng, mun Akang geus meulang pituduh ngeunaan cara pikeun ngimbangan kakuatan ilmu muara beraja nya teh nya. Anu dipiboga ku kibut ireng. Kitu tah, Ceng. Seselang ku acing mah rek ditungguan ah nepikeun ka ilaha oge bener teh, Kang. Cumi Allah acing rek incaba ilahan, Kang, ah. Panceg mah gadilel acing mah konsekuen, Kang, ah. Rek tetep aya di dieu we. Beneran asina, Kang, acing mah bakal tetep satya ka Kang Rawing. Ya syukur we ari kitu mah, Ceng. Akang rek ngapi di Ceng, ah. Curelat los. Ngan sakolepah kirim si Rawing ngajorelak asup di kajero sumur Legok Panamping. Urang tinggalkeun heula kayan si Rawing. Caturkeun harita di tempat sejen si Banteng Hulung. Harita keur diajakan jalan-jalan ku Nyi Angrum datang ka tempat anu pamandangna endah. Bari merhatikeun kelebat surug harita waktosna seueur.